Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah para ibu, para wali, para saudara-saudara yang wafas orang masih dikasihi Allah, masih hidayah sang taufik sehingga biasa laksanakan salah sarios kewajiban orang hidup di dunia yaitu thalabul ilmi. Para ibu, para saudara mengingatkan ayat Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala di Al-Quran adalah wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah falawla nafaru min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqahu fid-din wa liyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahtadun. Surah Allah didurikan ka Nabi Muhammad SAW bahwa teu pantes kaum mukmin indit kabeh ka medan perang. Mun atuh aya satu kelompok anu diajar ilmu agama, sehingga lamun anu perang eta baralik di medan perang, eta kelompok anu belajar agama tiasa inzar, tiasa mepelingan ka kelompok anu uwih di pangperangan. Itu saur Allah ka Nabi Muhammad. Berarti menuju zaman para sahabat, kami Rasul ngajak perang teh sumanget. So Rasul teh enjing orang perang. Wah, para sahabat teh daftar abdi giring gitu. Dina sebabun nuzulna teh gitu. Jadi ketika Rasul mengumumkan perang teh sahabat teh tigin gitu, sumanget. Daftar ka Rasul bade giring perang. Kan diseleksi kalau sudah unit perang teh nya nu fisikna kuat, cerdas, sehat, anu gaduh bekal gitu. Diseleksi kalau soal anu bade angkat perang. Kumargi para sahabat teh sumanget kana perang teh sehingga hampir sadayana giring. Sementawis teu aya kelompok anu tafaqquh fiddin, bahasa Al-Qur'an diajar ilmu agama. Ternyata dicawat ku Allah teh. Cek Allah teh tong init kabeh atuh aya tuh sebagian kelompok anu diajar thalabul ilmi. Supados lamun kayak kelompok balik di medan perang diinzar, dipapatahan, ieu hasil belajar ilmu agama. Eta teh saur ayat Quran, saur Allah. Mata tafaqquh fiddin atau lebih belajar ilmu agama teh salah satu anu memang diperintahkeun ku Allah dina Al-Qur'an. Dia tafaqquhu fiddin, kadang tafaqquh fiddin, diajar ilmu agama. Sanes berarti ilmu selain ilmu agama itu penting. Semua ilmu adalah ilmu Allah kecuali ilmu sihir yang berasal dari setan. Semua ilmu silakan pelajari, ilmu matematika, fisika, kimia, biologi, geografi, ekonomi dan sebagainya. Hanya belajar ilmu agama itu punya porsi khusus di hadapan Allah. Orang yang belajar ilmu agama punya kedudukan khusus dibanding ilmu selain ilmu agama. Meskipun tidak ada dikotomi tentang semua ilmu adalah ilmu Allah, tetapi ilmu agama itu memiliki kedudukan yang penting. Sebab kita belajar sholat, kita melaksanakan sholat, puasa, zakat itu adalah pure ilmu agama. Fikihnya kumaha,
Untuk terang orang ilmu fikih nah rek sholat sementara sholat tuh pure kan di fikih dimimiti takbir karena salam hadisnya kopalata tentang sholat namun tadi diajar mungkin mau hati-hasa malas orang ibadah jadi ilmu agama teh gaduh porsi yang sangat penting itu para ibu para sepuh saya alhamdulillah kurang kalau ditakdirkan di nafas ieu biasa dilengkahkan dihampangkeun sampean diringankeun beunah kanggo angkat ka ieu majelis ilmi kanggo belajar ilmu agama anu mana bab nuju dibahas teh babul masajid kemarin nya hadis nomor 203 halaman 357 dina kitab Ibadatul Ahkam syarah kitab Bulughul Maram karya Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki salah satu imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dina hadis Bulughul Maram karya Ibnu Hajar Al-Asqalani. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fil masjid falyaqul la raddahallahu alayka fa innal masajida lam tubna lihada rawahu Muslim. Wa anhu sareng katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios Saur Abu Hurairah qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sahajalma sami'a anu nguping itu man rajulan ka seseorang yang syudu anu ngumumkeun anu ngabewarakeun bolatan kana barang anu leungit fil masjid di masjid fal yakul maka hendaklah nyarios itu seseorang anu nguping la raddahallahu alaika la radda mudah-mudahan teu mengembalikeun hak kana itu barang leungit saha Allah alaika ka anjeun fa innal masajid lantaran ari masjid-masjid lam tubna etan teu dibangun itu masjid lihada pikeun ieu pikeun ngumumkeun barang leungit rawa kariwayatkeun hu kana ieu hadis saha Muslimun Imam Muslim hadis sahih diterima dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata Rasulullah SAW bersabda barang siapa yang mendengar seseorang mengumumkan barang yang hilang di masjid maka hendaklah ia berkata semoga Allah tidak mengembalikan barang tersebut kepadamu karena sesungguhnya masjid-masjid itu tidak dibangun untuk hal itu. Hadis riwayat Imam Muslim. Atas bu, terus jelas. Siji 200 tilu. Mungkin syarahnya 2 hadis sekaligus. Hadis nomor 204. Wa anhu sareng masih katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena saya kosna anu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadawuh Rasul idza raaitu lamun ningali aranjeun man kajalma yabi'a anu jual beli atau ya bata'a membeli ba'a yabi'u jual beli membeli atau menjual jual beli sami wae yabi'a membeli ya bata'a menjual fil masjid di masjid apabila kalian melihat orang yang melakukan jual beli di dalam masjid faqulu maka ucapkeun ku aranjeun lahu ka itu jalma anu keur ngajual atawa meuli di masjid la arbahallahu tijarataka la arbaha mudah-mudahan teu mere untung saha Allah tijarotaka karena perniagaan anjeun kana jual beli anjeun rawa ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha An-Nasai Imam An-Nasai
wa Turmudi sareng Imam Turmudi wa hasana sareng ngahasankeun Imam Turmudi hu kana ieu hadis. Terjemah bebasna, terjemah Indonesiana. Dan diterima dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasul sallallahu alaihi bersabda, apabila kalian melihat orang yang melakukan jual beli di dalam masjid, maka katakanlah oleh kalian kepadanya, semoga Allah tidak memberikan untung terhadap perniagaanmu. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i. Yes. Ini maksudnya. Nah, itu hadis nomor 204. Tina dua hadis eta, hadis nomor 203 sareng 204, Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki masihan penjelasan. Makna ijmali, makna secara global. Ussisat al-masajid li dzikrillah ta'ala wal mudaqarah fil khair li'annaha buyutullah. Masjid didirikan atau dibangun untuk zikrullah, untuk zikir kepada Allah, untuk ingat kepada Allah. Wal mudzakarah sareng diskusi fil khairi mengenai kebaikan. Li'annaha karena sesungguhnya masjid buyutullahi adalah rumah-rumah Allah. Masjid teh dibangun pikeun zikir ka Allah sareng diskusi kebaikan. Karena masjid itu adalah rumah Allah. Udzinallahu adanallahu bi rafiha. Allah mengizinkan untuk meninggikannya. Wa an yudhkara fiha ismuhu dan untuk disebut-sebut namanya di masjid. Maka fala yajuju teu meunang fiha di jero masjid naon al-bai'u ngajual wasyira'u meuli wala nasyudu jeung ulah ngumumkeun ad-dhalata kana barang leungit. Fayan bagi maka hendaklah maka pantes liman pikeun jalma ro'a anu ningali itu si jalma al mutabayyi'aini anu jual deui duaan atau al mutabayyi'aini an yaqula nyarita lahuma kaitu duaan la arbahallahu tijarata, semoga Allah tidak memberikan untung terhadap perniagaan. Lahuma kaitu duaan wa in kana sanajan bukti bai'uhuma jual beli nate sohihan eta bener. Sok sanajan jual belina bener, tapi lamun jual belina di jero masjid doakeun tong sing untung. Rondan deui. Keng haluan ya. Nah, gitu. Jadi teu meunang ngalakukeun jual beli di jero masjid. Haram hukumna jual beli di jero masjid, termasuk haram hukumna ngumumkeun barang leungit di jero masjid. Eta dua hadis anu tegas riwayat Abu Hurairah Rasulullah SAW nyarioskeun bersabda sapertos kitu. Maka wa man dha'alahu syai'un fala yatrubuhu fil masjid. Maka barang siapa yang kehilangan sesuatu di dalam masjid, jangan dicari di masjid. Wa yas'alu anhu inda abwabihi, dan bertanya mengenai barang tersebut di pintu-pintu masjid. Di jero pantokna oge teu kenging. Di abwab, babun zamana abwabun. Dina pantok nanyakeun cenah aya jam teu? Jam saya leungit. Eta teu kenging eta teh. Di jero masjid teh. Gitu. Walau doa fil masjid sok sanajan leungit teh di masjid, memang leungit teh di masjid jam teh tadi itu. Bener saya mah dompet leungit di masjid bener. Tong diteangan diumumkeun di jero masjid, tong ditanyakeun dina panto masjid. Faman sami'a nasyibu dhalatihi yaqul lahu jazran la radallahu 'alaika. Barang siapa yang mendengar orang yang mengumumkan kehilangan barangnya, katakan kepadanya, semoga Allah tidak mengembalikan barangnya. Lamun anu jual beli di jero masjid, ucapkeun semoga Allah tidak memberikan untung. Lamun anu ngumumkeun barang leungit, semoga Allah tidak mengembalikan sehingga ketemu. Nah gitu. Namanya nguping hadis ieu. Namanya terang. Ieu teh saur Rasulullah sanes saya simkuring.
nembe anu disebutkeun saur syarihna Sayyid Muhammad Alawi Al-Abbas Al-Maliki. Ayeuna kan urang geus terang. Sementawis pangitan batur teh acan terang, tah mungkin urang anu hadir kadang ngadugikeun kanu teu hadir kanu teu terang. Hasil di pengawasan tadi dina hadis nu dibikeun ku Sim Kuning dina kitab Ibadatul Ahkam aya 2 hadis nembe teu kenging jual beli di jero masjid. Anu kadua teu kenging ngumumkeun barang leungit di masjid. Lamun ngupi, lamun ningali jalmi anu jual beli di masjid, doakeun tong sing untung jual belina saur Rasulullah teh. Kadua lamun aya jalma anu ngumumkeun barang leungit di jero masjid, caritakeun ka manehanana sing tong kapangih sia barangna. Kitu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asal ada abotnya. Tapi da kumaha da kitu hadisna abdi mah ngadugikeun unggul. Nya ari milarian mah enggak. Ngan teu keeng diumumkeun, anu dilarang teh ngumumkeun tadi teh. Tidak boleh ngumumkeun yan syudu dolatan fil masjid mun aya nu ngumumkeun. Manawi aya Sim Kuning kaleugitan misalkan di jero masjid diumumkeun. Ah ieu mah repeh we teangan itu sarangan gitu. Aya nu ngaros nu milarianna nu naon kumaha we lah di teknik Bu intina mah lamun leungit barang di jero masjid pilarian eta kudu diumum-umum ka hiji eta. Kadua kade ibu-ibu kade ibu sok jual belinya di masjid tetep jual beli Bu. Ek jual beli online kieu. Wah, nawarkeun barang jero masjid. Komo lamun langsung kieu mah berhadapan bapak mah jarang. Sok eta pesen tinggal lihat scroll gitu. Anu ajengan-ajengan di tukang kieu jual beli barang teu kenging dilarang ku Rasulullah teu kenging jual beli di jero masjid. Daripada untung kalah untung gitu. Terus dia di luar lamun aya bisnis kaluar heula di masjid. Sok atuh di luar boleh jual ya sabaraha tong di jero masjid. Kayak justru didoakeun tong sing untung bangun di jero masjid. Amin madrasah mah biasa. Madrasah mah kan teu kasebatkeun. Madrasah ieu judulna teh babul masajid, bab tentang masjid berarti madrasah mah teu. Madrasah mah teu. Berarti madrasah mah teu kasebut da judulna masjid tadi ge hadis pertama kan fil masjid. Dolatan fil masjid nu kadua oge yabda'a fil masjid. Berarti madrasah sanes masjid sejak dibangunnya sejak awal sanes masjid gitu. Ngan aya salat mah meunang di madrasah kan di bumi ge meunang. Ngan niat para pendiri sejak awal misalkan sanes masjid gitu. Ieu mah madrasah misalnya. Benten deui eta. Pilih di dieu apa teh? Bisnis gitu. Jual beli di tempat ieu. Jadi ya judulna fil masjid. Fikih hadisna nomor hiji an-nahyu an talabil dha'i fil masjid faman sami'a misla dzalik yatlubu minhu an yad'uwa 'alaihi bi'adami raddihi ilaihi. Larangan mencari barang anu hilang, barang anu leungit di masjid. Barang siapa yang mendengar orang yang mencari-carinya dan mengumumkannya, berdoalah untuk tidak ketemu barangnya. Yang kedua tahrimul bai wasyira fil masjid, haram jual beli di dalam masjid. Tahrimul bai wasyira fil masjid, haram ngajual sareng meuli di masjid. Faman ra'a fihi dalika an yaqula likulli minal bai wal mushtari la arbahallahu tijarataka jazron laha. Maka barang siapa yang melihat orang yang jual beli di dalam masjid, hendaklah ia berkata bagi yang menjual dan membeli likullin, bagi masing-masing minal ba'i anu jual wal mushtari jeung anu meuli, la arbahallahu tijarataka, semoga Allah tidak memberikan untung terhadap jual beli kamu. Yang ketiga al masajid lam tuban lil istighol bit tijarah wal umurid dunyawiyah wa innama buniyat lil ibadah wa dzikrillah. Masjid-masjid itu tidak dibangun untuk
sibuk jual beli dan urusan-urusan dunia. Akan tetapi masjid dibangun untuk ibadah dan zikrullah. Berarti cuma dua, Bu. Ibadah sareng zikrullah. Gitu. Eta tilu fikih hadisna. Lajengkeun. Hadis nomor 205. An Hakim ibni Hizam radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqamu al-hududu fil masajid wa la yustaqadu fiha. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud bisanadin dhaifin. Katampiti Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu qala anjeunna nyarios qala ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqamu ulah ditegakkeun ulah diayakeun naon al hudud had ngahukum pelaku kejahatan fil masajid di jero masjid masjid wala yustaqadu jeung ulah di sami yustaqadu teh di dieu teh al-kisos fiha di masjid tekenging ditegakkeun had sareng kisos di jero masjid. Hadis riwayat Imam Ahmad sareng Abu Dawud. Ieu kedah dalawa seula abdi menjelaskeun para ibu para sepuh sadaya dina Islam teh aya dikenal had sareng kisos. Jadi dina hukum Islam, dina had Islam lamun aya jalmi anu ngabunuh maka hadna teh dikisos dibunuh deui. Lamun aya anu mencuri teras sampai pada nisabnya batas minimal jumlah yang dicuri potong tangan. Aya anu zina lamun tos muson tos nikah tapi masih kene zina dirojam dibaledogan sirahna nepi ka maot. Lamun can nikah zinahna maka didera dicambuk 100 cambuk. Aya anu mabok dicambuk 80 kali cambuk. Aya anu nuduh zina, nuduh kabakul si eta zina padahal henteu terbukti cambuk 80 kali. Eta teh had dina Islam. Kitu na Islam benten sareng hukum positif hukum di Indonesia. Di Indonesia mah nu maling ka penjara, nu ngabunuh ka penjara, kabeh ka penjara, nu narkoba ka penjara di Indonesia mah. Maki menggunakan hukum positif katanya, menggunakan hukum buatan manusia. Adi dina Al-Qur'an mah Allah tegas. Misalkan anu mencuri, surah Allah dina Al-Qur'an as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Lalaki anu mau jeung awewe anu mau potong kedua tangannya. Potong dengan teh lamun mau teh. Saur Al-Qur'an eta teh. Maka saur Rasulullah dina hadisna Lau Fatimah bint Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Saur Rasulullah teh andai kata Fatimah anaknya Muhammad anak kuring, lamun teh mah Fatimah anak saya maling, ku aing dipotongna oge. Saur Rasulullah, la qata'tu yadaha, saya yang akan memotong tangannya. Saur Rasulullah dina hadis eta sanes kuring. Rasul ngadawuhkeun lamun Fatimah anaknya Muhammad maling, ku aing dipotongna ge. Saur Rasulullah eta teh. Aya di barang mau ka penjara, korupsi penjara. Tah diklasifikasi dina Islam, dina had Islam. Anu zina az-zaniyatu waz-zani fajlidu minhuma mi'ata jaldah. Jilidlah 100 jilid orang yang berzina lamun anu goer muson, lamun pamugat sareng can nikah tulis zina jilid 100 kali, cambuk 100 kali. Lamun tos nikah rojam, geus boga suami geus boga istri masih kene zina. Rojam teh nyieun lobang dina taneuh jiga sumur, abuskeun awakna, sesakeun sirahna. Sok baledogan nepi ka samawatna ku batu, di baledogan teh ku batu sirahna teh singsa berdarah samawatna.
Ulah batu nu gede, kudu batu nu aralit. Ngarah karasa nyeri lamun kudu gede langsung sakali maot moal karasaeun. Matak baledogna batu ukuran batuna kudu nu misalkan segede beuleuh, ulah gede teuing. Mun gede teuing bisa langsung maot. Pokona mau baledogan bikasa maotna. Lamun tos nikah tapi masih kene zina, melakukan hubungan seksual dengan orang lain bukan suaminya. Anu ngabunuh, bunuh deui. Ku algojo anu ditunjuk ku pemerintah ngabunuh, diurangkan ngabunuh ke penjara. Lamun ngabunuh tegakan kisos berupa dibunuh lagi, eta teh had dina Islam. Dina Al-Qur'an aya, dina hadis pabalata. Pertanyaannya di Indonesia ditegakkan tidak, dan Indonesia tidak menggunakan had itu. Indonesia menggunakan hukum positif. Namun di Mekah mah di situ, ya menggunakan hukum itu. Anu maling potong tangannya, anu ngabunuh dibunuh lagi, dipancung. Gitu. Asa sadis bukan sadis. Tapi dengan menegakkan syariat itu orang tidak akan berani melakukan pembunuhan dan jarimah atau dosa-dosa hukum yang lain. Mun eka bunuh teh mikir, aduh, mun ngabunuh urang bakal dibunuh deui. Mata kata Allah wa fil qisasi hayatun ya ulul albab. Dina hukum qisas teh ada kehidupan wahai orang yang berpikir. Lamun mikir mah dengan adanya qisas, lamun ditegakkeun qisas bakal mikir 1000 kali rek ngabunuh teh. Hoream ngabunuh teh sieun dibunuh deui, da kitu, kedahna kitu. Mun ek mencuri, sieun dipotong leungeunna. Ke bakal katingali si eta dipotong berarti maneh pernah mautnya. Dina hadis dirinci, Bu. Maling pertama kali potong tangan kanan. Maling deui potong kaki kiri. Maling deui potong tangan kiri, maling deui potong kaki kanan. Itu dirinci. Aya rincianna dina hadis. Tapi ka dirinci ku hadis itu lamun mau, lamun sampai pada nisab batas minimal. Nya ari mau 10.000 mah henteu teu dipotong tangan. Aya rincianna batas minimal jeung berapa itu ada. Ya. Eta had. Tah pelaksanaan had eta teh jangan dilaksanakan di dalam masjid. Ngabunuh di masjid, misalkan motong tangan di masjid jangan, tapi kedah di luar. Nah di lapang gitu. Pami di Aceh mah Bu aya satu tempat, kan di Aceh mah terus menegakkan syariat Islam ya, di Aceh mah. Di Aceh sudah menegakkan ini. Di Aceh hadnya itu aya nu zina kapangi bawa ka mana? Ka lapang, di tengah lapang aya semacam panggung, disaksikeun ku halayak rame mun urang mah di alun-alun, ditegakkeun di dinya, dicambuk di dinya, ditingali keluarga ku masyarakat. Matak di Aceh mah aya polisi juga urang, aya polisi syariat. Jadi aya dua polisi teh di Aceh mah. Aya polisi juga di urang biasa, polisi umum di negara, aya polisi syariat. Polisi syariat mah nindak pikeun anu melakukan hal itu. Di Aceh mangga biasa dibuktaskeun. Jadi mun aya jangankan begitu di Aceh mah aya anu momotoran di kolor ditewak Bu. Di urang mah anu teu dikerudung loba. Teu di kalolor loba diarantep da di sanes di Aceh. Di Aceh mah tos menegakkeun eta. Oke. Jadi teu berani di Aceh mah keluar rumah dari aurat kabuka gitu. Kayak gitu Pak Ibu pada selesai. Tah had eta sareng kisos jangan berlakukan di dalam masjid. Tapi dua orang mah henteu ieu da teu aya, teu dilaksanakeun. Nah, maka memang menjadi PR kita bersama umat Islam Indonesia belum bisa melaksanakan itu. Namanya teh fikih jinayat. Dina fikih teh kan aya fikih ibadah, fikih muamalah, fikih iktisadat, fikih jinayat, fikih munakahat, kan seueur tuh fikih teh. Aya fikih ibadah seperti sholat, puasa, zakat, haji, eta fikih ibadah. Aya fikih muamalah seperti jual beli, khiyar, salam, hajru, musaqah, muzara'ah, mukhabarah, ja'ala, mudharabah, syirkah, murabahah, doman, wakalah, sulhu, terang nyamunya asing nominasinya Bu. Eta fikih muamalah. Aya fikih jinayat, fikih tentang hukum pidana, hukum perdata. Aya fikih pernikahan, fikih munakahat. Aya fikih waris, macam-macam fikih dan berbagai fikih.
Tah urang memang PR teh fikih jinayat can bisa kalaksanakeun, fikih ibadah alhamdulillah, salat sesuai tuntunan agama, haji sesuai tuntunan agama, puasa tuntunan agama, alhamdulillah. Muamalah sebagian besar sudah kita laksanakan, terutama yang bank-bank syariah, alhamdulillah. Munakahat urang tos sesuai sareng aturan agama, alhamdulillah. Waris sebagian besar sudah sesuai, alhamdulillah. Meskipun sebagian daerah di kita tidak menggunakan hukum waris, di urang mah samemeh maot geus dibagi-bagi, lain waris eta mah Bu. Lepat nyebatna lamun samemeh maot dibagi-bagi waris, lain waris eta mah hibah namina teh. Jadi indung bapak urang kieu, aki urang kieu, memeh maot teh balong keur si Neng, kebon keur si AA, sawah keur si Dede, keur hirup keneh bapakna teh, dikumpulkeun budakna teh tujuhan teh. Maneh mah balong belah ditu, maneh mah sawah itu geus dibagi. Eta mah lain waris, eta mah hibah namina teh Bu. Ari waris mah kudu maot heula. Si bapak eta maot heula, maka baru hartanya disebut harta waris, dibagi sesuai ahli waris. Anakna meunang, istrina meunang lamun suamina. Ya, lamun aya keneh indung bapana meunang. Seseorang mati meninggalkan anak, istri misalkan dan ibunya, bapaknya menang. Kahanap macan da terhijab. Anakna dirinci pamegat istri, mun pamegat menang 2 bagian, istri 1 bagian. Lamun pamegat 100.000, lamun istri 50.000. Kan aya setengah, kan ada sulusa, ada nisfun, ada sumun, ada sudus, ada 1/6, 1/8, 2/3 kan beda-beda bagian nanti. Lamun tos maot can dibagi, gunakan ahli waris. Ngan lamun samemeh maot geus dibagi-bagi, maneh mah itu eta mah sanes waris, eta mah hibah. Meunang hibah, meunang. Teu naon hibah ge. Termasuk di urang mah osok aya wasiat. Wasiat meunang wasiat teh kepada selain ahli waris. Ahli waris mah teu kudu aya wasiat. Seorang bapak kabudakna, bapak wasiatnya ka ujang itu lain wasiat eta mah. Wasiat mah ka batur anu selain ahli waris. Misalkan nguput budak batur di panti asuhan. Boga budak 3. Tah anu budak nu 3 mah eta mah ahli waris, anu menang nyokot di panti asuhan eta mah kan lain ahli waris da batur menang nyokot di panti asuhan budak diurus. Tah bisa wasiat. Misalkan ujang, Neng, nu ti luar, yeuh si Dede ieu menang mawati panti asuhan. Bapak wasiat kasih ujang ieu bere 1 miliar misalkan. Menang asal tidak melebihi 1/3 harta. Tidak boleh melebihi 1/3. Jadi lamun 100.000 tidak boleh melebihi 33.000. Kudu di bawah 33.000. Ya, bapak boga harta warisan 1 miliar. Ke lamun maot bagi-bagi. Ngan bapak wasiat heula, sambil bagi-bagi waris bapak wasiat. Bere ieu si ujang yang di panti asuhan. Seperti lu nanti 1 miliar berarti 33 juta. Jangan lebih dari 33 juta. Bere 30 juta. Bere 30 juta. Tah sisana karek jadi warisan. Kates teu ngan di urang mah kan teu ngagunakeun waris di urang mah. Da indung bapak urang geus prepare gitu, geus persiapan sareng geus dibagi-bagi mesti. Eta mah hibah, sanes waris mah lamun tos maot can kabagikeun ieu. Kaburu maot ngadadak can kahibahkeun. Kudu gunakeun ilmu waris. Ngarah aman, ngonang ajengan, sok hartana eta. Saha ahli warisna anak, istri, misalkan indungna aya keneh lamun aya. Bagi-bagi pakai persentasi. Anak sekian persen, ibu sekian persen, istri sekian persen. Misalkan ibu 1/6, anak misalkan 1/2 lamun pamenggeut, istri misalkan 1/2 tina pamenggeut. Ibuna aya keneh 1/6. Tak kitu. Kan jadi kadinya Bu. Teu naon teh. Iya semuanya. Aduh abi kada popoyan. Aduh teh adunya itu dulu popoyan. Acet dulu. Ya alhamdulillah aya hujan. Pas dinanti-nanti beribu-ribu purnama alhamdulillah aya hujan ya Bu. Di Batur mah tos istighosah tadi na berita na TV di Garut mah tos wah maleser cai teh. Alhamdulillah orang masih kena suruh.
Tak itu para ibu para sepuh kembali karena laptop. Judul teh kan ya teh tentang masjid tadi teh. Tadi hadis nomor 203, 204 tidak boleh mengumumkan kehilangan sekarang jual beli di masjid. Nomor 205 tidak boleh ditegakkan had sareng kisos di jero masjid kedah di luar. Kan para ibu para sepuh sekalian. Menawi boleh ayat perkawasan malah. Amalnya tepat dari ayat acara senai kegiatan di rolling simpuling berarti mingguan payun jadwal simpuling dilakukan ku hari minggu. Saya perkawasan mangga ibu. Rai ramakna. Nah, barangkali itu kan yatim lah. Mama nama aja, tapi mama nama sanes ngapunkeunnya angkat lah gitu istilah namanya babi. Janten si barangkali dua teh pameget dicanak ibu ramana sana gaduh barangkali teh anu nyanak barangkali pameget teh istri unggul. Barangkali Berarti sifat teh kapinaon? Alo. Rai Rama Emang anu maot nyebatna ka eta naon? Emang sanes. Oh kapilaka. Oh kapilaka. Tapi lahirankan teh pameget. Si anu lahirna teh pameget eta teh fokus dan barangkali dua candak. Mereka ieu ai barangkali anu nyandakna istri di luarna dan perkawis ibu ramana teh fokus misalna. Kan istri barangkali teh istri unggul. Lah kumaha ahli warisna? Anu maot hubungan sareng selain anak, istri, sareng orang tua atau tapi rai raka terhijab. Kami waris, terhijab itu terhalang. Terhalang. Anu berhak nempi mah mun seorang maot teh pameget suami. Yang berhak menerima itu hanyalah istri, anaknya, orang tuanya. Dan kalau ada kakak adiknya. Kalau di luar itu incu anak laki-laki, incu pameget anak pameget, kakek, teras emang, bibi terhijab, terhalang. Kecuali lamun anak tegaduh, misalkan istri tegaduh, bisa menyebar. Namun ayah cucu pameget di anak pameget biasa. Eta mah ayah. Tapi lamun masih kene ayah anak, ayah istri, ayah orang tuana, maka selain itu terhijab, terhalang. Tidak dapat warisannya. Tidak dapat. Tapi lamun wasiat mah beunang. Lamun pernah hibah bukan maksudnya. Yeah. Misalnya gitu. Nah kan orang tua istri teh parupus di buanana misalnya. Kan nggak dulu eta panjenengan peninggalan misalnya. Itu teh berhak dibagi 5 atau gimana? Tetap itu bukan anak, kan orang lain. Tetap orang lain. Kalau mau hibah. Kalau mau hibah, itu pun ketika dia masih hidup. Jadi tetap aja biasa wae, tapi nuju dia hidup pernah ngahibahkeun sok maneh ngere. Tiasa hibah mah. Ngalamun belum pernah mengucapkan hibah ka bujeng maut, secara hukum waris gak ada, dia gak ada. Jadi tetap aja yang 3 perempuan. Yang anak yang 3 saja itu. Ya, walaupun perempuan semua. Dia jelas anaknya, dia dapat waris dari orang tuanya. Anak itu pasti dapat waris. Anak pasti dapat waris dari orang tuanya yang meninggal. Sementara di luar anak selain ibu atau istrinya nggak ada karena terhijab meskipun saudara, mang, bibi memang bakal menang. Lamun teu aya ahli waris nu utama. Ketika aya ahli waris utama maka terhijab waris mah.
Ari hibah mah tiasa. Hibah meunang, teu naon hibah. Kecuali panginten di sana atas kesepakatan. Beda lagi. Berarti si ahli waris anu istri ieu ada kerelaan untuk memberi, mangga. Pasihan we asal ada rukun dan mengikhlaskan teu janten masalah. Meskipun di luar aturan dalam ilmu waris teu naon. Anu ahli waris anu tilu sepakat bios pasihan we jatah urang memang hak urang sebagai anak asli. Dia kan bukan anak asli tapi dia orang uang pasihan teu naon. Mangga pasihan. Itu. Terus anu jelas aturan mah pamengget jeung istri kan 2 berbanding 1. Istri teh kada setengah tina pamengget istri teh. Jadi terkait ayah, eta 100 ada urang 50 cek istri teh. Aturan agama gitu. Lidzakari mithlu hazzil unsayain. Bagi laki-laki adalah 2 bagian perempuan atau bagian perempuan setengah dari bagian laki-laki. Eta mah jelas aturan Al-Qur'an, jangan dirubah. Sama rata teh cenah kan kudu adil da sarua anak. Adil itu bukan sama rata dalam Islam. Adil itu adalah proporsional sesuai aturan. Allah telah mengatur pamengget 2 bagian isi 1 bagian atau pamengget sabagian isi setengah. Aturannya gitu, tidak boleh disamakan. Karena adil bukan tidak mesti sama tapi proporsional. Kunaon make jeung beda hikmahna keun pamengget menang 2 da pamenggetna bakal jadi suami jeung boga tanggung jawab istri jeung anakna. Isi menang 1 atau napi setengah bios, isi bakal gaduh suami anu bakal ditanggung jawab, oke bakal adil. Ketika pamengget 2 terus batur istri terus nikah jadi 3. Ketika seorang perempuan 1 nikah apa pamengget menang kolotna 2 jadi anggar 3, adil dong. Sama aja seperti Islam itu betul-betul adil. Hanya kita yang belum bisa memahaminya. Jadi upami ayeuna aya anak 2, 1 pamengget 1 istri, ulah disamikeun harta warisan 1 miliar, setengah miliar ewang ulah 2 berbanding 1 kadahna. Pamengget kudu 2 bagian cek Islam eta cek Al-Qur'an. Ulah cek perasaan ngarang adil saruakeun we setengah ewang teu kenging. Da Islam teu kitu ngaturna. Katos ya? Aya deui. Upami istri sadaya nama panginten Pak Ustaz aya istilahnya asobah panginten 2/3 dibagi rata. Sulusa matarok. Lamun istri banyak menangna 2/3 hartana bagi rata. Misalkan istri aya 5, harta aya 1 miliar, 2/3 sabaraha? 2/3 teh berarti 1 miliar bagi 3. Ta anu bagian 2na bagi eta 5. Berarti lamun 1 miliar bagi 3 sabaraha? 67. 670 juta bagi 5. Ratakeun meskipun anak upang gedena 50 tahun apang leutikna 5 tahun. 5 tahun geus sarua 700 juta misalkan bagi 5 sing rata. Ulah dan sana saya mah kan panggedena. Saya mah kudu gede kudu 200 juta, mane mah karek 5 tahun lah mane mah cukup we misalkan 50 juta teh kenging. Kami asobah terdekat teh kasaha Pak Ustaz dipasikeun. Asobah terdekat. Kayak kada dibuka-buka dibunyi ilmu mawaris. Aya kalkulator mawaris gampil bisa praktis. Tinggal dibuka NU online, aplikasi NU online download. Jadinya aya kalkulator waris, aya matematika waris, gampil bisa. NU online download. Gampil bisa ngetang waris. Nya NU online. Gampil, praktis pisan. Misalkan seorang mawat ahli warisna sawe sepakeun dinya ahli warisna anu klik sabaraha bagian masing-masing siham bagian aya sabaraha harta waris sekian aya terus langsung jelas jawaban dirinya sabaraha jelas gampil pisan simkuring kamari murangkali menuju KSM agama waris pelajari sering keluar soal-soal tentang waris pasien aplikasi belajar sendiri alhamdulillah murangkali daripada bapak ngawak menjelaskan ke teori sok download heula keun bimbingan kieu di download ku murangkali wah apa gampil bisa gampil kalkulator waris gampil bisa gitu
Mohon cekap. Mudah-mudahan kayak manfaatnya anu leres nanti Allah anu lepat dina kabodoran simkuring wa minkum subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.